Ya bunayya al-ifatu tajuman la tajalahu fahtafid bitajil ifatil ladhi yuksibuka wa qara wal ihtiram indal khosati wal amati. Ya kuping kenada ari orang bisa ngaraksa karena perkara anu teu meunang teh anu goreng teh eta teh hiji mahkota ku Allah bakal dipasian hiji mahkota cenah kitu eta teh mahkotana jalma anu kudu diraksa cenah kitu ngaraksa eta mahkota supaya bersih wae dina awak urang teh kumaha ku jalan ngaraksa dina perkara anu har anu haram jeung anu gor anu goreng boh anu rek diteangan atau anu kapanggih cenah kitu samodel kahurmatan kamuliaan indal khosati wal ammati rek dina tempat nu khusus atau dina tempat nu umum komo deui di tempat nu umum euy urang kudu bisa ngajaga karena kehormatan awak sorangan sakitu nat. Lamun ada hayang katingali gagah kitu kan kudu bisa al-iffah kudu bisa ngaraksa tina perkara nu goreng bari lain bahasa kieu teu nanaon istri teu nanaon cenah abi mah henteu nutupan aurat oge nu penting mah abi teu maksiat eta bahasa bener salah daripada nutupan aurat tapi maksiat. Eta bahasa bener atau salah? Anjeun henteu nutupan aurat misalkan teh tadi kerudung. Anjeun henteu nanaon atuh? Abi mah teu ditutupan aurat oge teh di kerudung ge nu penting mah abi teu maksiat. Nah kitu bener atau salah bahasa? Daripada cenah kitu ditiung tapi maksiat wae. Nu bener nu mana? Anu ditiung maksiat atawa anu henteu ditiung teu maksiat? Hah? Nu sedang wae atuh nu sedang mana? Sedang. Anu mendekati karena benar sadetik. Sadetik atuh. Ai maksiat mah anu ngabenerkeun kabeh ge. Eta bahasa isi nu kos kitu bener salah. Salah nah. Lamun anu ditiung maksiat bener salah. Salahna. Lamun dibandingkeun antara nu tadi teu di tenutupan aurat teu maksiat atawa nu nutupan aurat maksiat alus keneh mana? Aduna lagi goreng, alus keneh mana? Anu di kerudung teh maksiat. Dina soalna ge lain eta. Sare wae eta. Tenan naon cenah abi mah teu ditiung oge, nu penting mah abi teh maksiat daripada ditiung abi maksiat. Eta bahasa cebege anu lada sedang leuheung. Lamun bener duanana salah gitu. Leuheung nu mana? Hah? Ayeuna urang bahas hiji-hiji. Teu ditiung tapi teu maksiat. Ari mukakeun aurat maksiat lain. Tah, sapangginya. Eta mah siat teu nutupan aurat. Berarti mah nama dina teu ngalakukeun maksiat. Oke, geus mah siat ku sabab teu nutupan aurat. Bahasa siga nu ngeuneuh nya. Cenah naon atuh? Suci pajarkeun mah teu nutupan aurat kitu kan, tapi teu mah cuma asyiat. Langgar awan bener. Di mana-mana orang ngalanggar karena perintahan Allah. Yang istri kudu nutupan aurat. Terus kari-kari kumanan tadi tutupan. Orang geus ngalanggar karena perintahan Allah. Berarti orang maksiat. Kawas gitu. Tenan awan cina. Tutupan auratnya. Mulai ditembong-tembong. Sabab aurat mah. Anu nembongkeun dosa. Anu nembong. Anu ningalin lagi dosa. Anu ningalikeun karena auratna dosa. Anu ningalina oge dosa eta aurat kumaha dipaksa ditingali setan unggul eta di nyawak ari anu ditiung tapi maksiat mah leuheung manehna ada leuheung nya leuheung na teh naon geus nutupan aurat sabab robahna jalma tina goreng kana alus teh bisa sakaligus bisa tah kaos kitu saeutik kitu nah didukung kurang di mana hiji istri anu rek hijrah misalkeun ana teh ngarobah tinu tadina goreng kana alus dukung kurang ulah dijieun insinyur insecure kitu nya ulah dijieun insecure kurang teh jaga teh maneh percuma ditiung tapi kawas kitu ulah kitu aran dukung kurang sok sakedik kawas kitu nya hilal kabogo hilal pan tadi tiung eta rek ditiung kumaha lalaki eta kabogona
Ittaqil mahari makullaha idza masyaita fitoriki fala tamla ainaka minan nisa'i. Ittaqi nada kudu bisa ngaraksa cenah nada teh al mahari mah kana perkara nu haram. Kullaha tegasna sakabehna nu diharamkeun ku Allah kudu bisa dihindari dijauhan idza masyaita fitoriki fala tamla ainaka minan nisa'i cenah kitu. Tatkala nada leleumpangan di hiji jalan pala tamla maka ulami nuhan cenah anjeun teh nada ainaka kana mata nada. Ainaika kana dua mata nada teh minan nisa'i ku pirang-pirang awew. Awewe di kiri aya awewe ditingali, di kanan aya awewe ditingali, di hareup aya awewe ditingali, bahkan di tukang nu geus kaliwat eta beungeut hayang ningali deui ka eta awew. Awewe kawas kitu panasaran. Komo deui disampeurkeun mah eta awew. Eta awewe teh sabab wala tukallimi imro'atan cenah kitu. Jeung ulah ngobrol anjeun imro'atan kahiji eta awew. Kaeta awewe cenana kudu dijauhan sabab eta teh har itakil maharima tadi nya bahasana geuna haram haram nu haram sok ngeunah nu haram mah sok ngeunah astagfirullah alazim jauhan gorangnya eta perkara nu haram kos kitu teh mata urang dipinuhan ku ningalian istri nu sanes mahram kitu. Henteu cenah kitu misalkeun teh ngan saukur saliwat ari maneh nyileuk deui mah lain saliwat eta mah misalkeun papasan antara lalaki jeung awewe eta mah da saukur salewatan tapi ari sinada nyileuk deui mah eta lain salewatan eta mah tapi mer hatikeun eta nat ditingali we kunada teh bahkan nu tadi narek kablah ditu ku sababi awewe geulis muter balik nada tutur-tut ditutur-tutur eta ku sinada misalkeun eta kitu teh sah ai beratnya ulah tanat anu mana awewe teh laisat data rahimin mahramin cenah kitu taya ikatan mahram jeung urang kudu apalnya anu mahram teh nu kumaha cik anu lain mahram teh nu kumaha ari bibi mahram lain bibi mahram lain ya bapa urang boga lanceuk boga adi lalaki eta pamajikan mamang urang teh mahram lain. Hah? Mahram lain. Nad mahram lain nad. Sanes, ari anakna berarti jadi alo urang eta. Mahram lain. Sanes. Ena balikeun. Misalkeun Uwa, karena uwa enak. Uwa istri. Mahram lain. Aina lamun ti pamajikan anak, misalkan indung urang. Boga adi. Awewe, bibi merenya. Eta bibi, atau boga adi lalaki. Tati indung urang, teh boga adi lalak. Lalaki buka emang, sarung emang tiindung. Buka pemajikan. Jadi bibi orangnya. Jadi anak bibi. Gitu. Jadi pemajikan. Anak-anak pemajikan bibi. Kumasih. Tekar tiang. Indung orang. Buka adi. Lalaki emang orang berenya. Tata emang orang teh buka pemajikan. Tata marom ulang lain. Tadi mati bapak yang tiindung. Lain anakna lain ari uwa ati duanana uwa na mahram uwa na mahram pamajikanala lain ari anak uwa lain nu mahram nu kumaha coba. Itu menang dikawin kurang. Katalian ku tambang. Sadarah. Durang muka be salam dulunya sadarah. Kurang sakeluarga awe ge. Sadu dulur muka be ge.
ngebahasakeun dulur mah. Dulur muslimin muslimat urang. Lamun saturunan urang turunan Kanjeng Nabi Adam kabeh. Kudu jelas atuh. Aye nu mahram nu kumaha? Lain muhrim nya, mahram. Awas kada bahasana salah. Muhrim mana naon atuh? Mahram. Aye nu mahram nu kumaha? Sadara kumaha maksudna eta? Da kabeh ge sadara atuh. Sugan aye nu darana hejo. Beureum kabeh ge darah meureun. Deket. Misalkan namun abi boga adi awewe. Cicing nanti di Papua jauh pan. Eta nu kitu lain mahrum. Ya kulu. Balik gak tuh teh runtuh yang naon ya teh. Hah? Runtuh yang asamnya deket. Lamun jauh. Heu contohan heula hiji naon. Anu mahrum. Anu teu meunang dikawin ku urang. Kua. Ya, nah contohan ininya. Adi lanceuk ta eta mahram, indung urang eta mahram teu meunang dikawinan ku urang. Nya heuh nan kudu ngomongkeun anak sanini saindung eta heula ta mimitianana. Adi urang, lanceuk urang, nanda boga adi awewe. Tah bogaan pre tenang. Boga tanya adi awewe misalkeun eta eta mahram, nu kos kitu teu meunang dikaw. Timenang dikawin ku urang indung urang kitu nini matak moal batal di mana nini jeung incu na panter moal bat moal batal atawa aki jeung incu awewe na panter moal bat moal batal lamun urang jeung mitoha namake jeung moal batal jeung pamajikanna ge batal lu dikawin ku urang atuh kawada jeung mito jeung mitohana batal. Batal. Tong boroning jeung mitoha jeung anakna ge urang geus bat jeung batal. Sabab lain mahram. Ari maksudna ari angger dikawin teh supaya halal. Lain supaya leungitkeun nu tadina lain mahram jadi mah jadi angger ari pantel mah jadi bat jadi batal nada eta teh. Ari adi pamajikan. Hah? Sanes mah, sanes baru melancengna sarua. Enggak, pokoknya mah jeng urusan jeng pamajikan mah bara rata kabeh. Terkecuali jeng anak urang. Tapi lamun lain jadah. Tapi lamun jadah mahar, jadi bat. Nyahe, di mana bapak, ya nyah. Boga anak, anu hamil saacan kawin, gitu kan. Boga awewe, pantal jeng bapak nah, bat. Batal, itu. Palti jadah, aku mah. Da bahasa kitab eta mah tuh. Tama kitu tah. Batal kitu tetena. Teu meunang diwalian ku bab. Ku bapana. Kudu make wali hakim pas kitu mah. Tak kada hati nad. Nada ka pasir koja teh ulah nabung. Geus we kadinya mah silaturahmi. Ulah bari jeung nabung sagala. Dengar si nabung si nada. Nabung misalkan kadinya temenang eta na temenang temenang. Tak itu nadnya ulah minuhan paningali nada teh ku ningalian awew awewe itakil maha rima. Awas kadinya nad. Kudu dikos dikosongkan lah mereka lempang lempang wae itu. Bisi mana sian orang misalkan ti mau lalaki deh itu. Mending kena jeng lalaki dua anak tu.
lempang gitu kan. Rek mana orang ke pasar misalkan nanti kamu di pasar mah rame lain aya ibu-ibu aya nini-nini aya parawan aya budak leutik tapi ieu mah takan nini-nini mambung ningali misalkan nanti hayang nanti ke parawan yoh dipapai kurang parawan teh anu geulis tingali misalkan teh saumuran ditingali kurang teta ulah kawas pas gitu henteu cenah leleumpangan mah ningalian dinu hape sarua bae sarua ba sarua bae ena mah panan maksiat dipermudah gitu teu kudu urang hayang ningali awewe teh ka pasar teu kudu ningah hayang ningali awewe teh ka luar tapi dinu hape muka rek naon muka Instagram muka Facebook komo aya nama aya TikTok misalkan nanti dibukaan kurang komodinya aya nu gutak gitek we aya kabeh ta dirinya gampang bagi urang hayang mah maksiat teh masyaallahnya. Lamun ningali imro'ahna ucing kumaha cenah eta? Mar'atun ucing cenah kitu. Bikang berarti eta mah nya. Ari simpret aya nafsuan mah tuh ka ucing, awas ka dia eta. Tapi kadang simpret eueuh teuing mah, tambur ning ka ucing, cenah. Ningali leungeun sorangan nafsu simpret mah. Wa iyyaka antakhlu bimro'atin la yahillu lakal muqamu maha cenah kitu. Wa iyaka jeung kudu sieun cenah dadah dikalakeun si dadah ye. Wa iyaka jeung kudu sieun awas ka dadah nada kudu dihindari cenah ieu teh perkara teh antah lua kana yeun di mana nada teh keresepi. Bi mar'atin jeung awewe cenahan. Misalkeun teh nada keur leumpangan. Jeung awewe dibawa ka kuburan sepi banyak. Rame kuburan mah. Naon dibawa ka kuburan? Dibawa ka kebon misalkeun nada teh. Laya hilul laka anu teu halal eta bagi nada. Al, aduh, insya Allah. Si Fred pernah soalnya mau awek ke monet. Menang tempret teh, mau awek ke kebon segala rupa. Menang Frednya. Almukomu mahu cerak itu bebarengan lempang di kebon lempang. Pabarengan rek naon sih teteh. Wa bisa. Jeung di saun awewena daek. Daripada dibawa jalan-jalan ke kebon mending kana ka mall. Mending kana ka cape, ka kape, kape. Mending kana ka kape. Ka restoran. Atuh mending kana kitu meureun. Heuh teu. Ieu dibawa ka kebon. Kujempret. Ngahaja di kebon teh nuruyuk anu si jukutna teh jararangkung. Ngahaja dibawana kanu kitu. Lain bobogohan eta mah. Rek perang eta mah. Cilih tembak. Teteh meunang eta kos kitu teh na dua iya ka antakhlu wa bimro'atin la yahillu lakal muqamu ma'ahu wa antamir bi amrillah fi kitabil azizi. Cenah kitu. Sabab ku Allah geus diparen. Geus aya cenah kitu geus dienas dina kitab Al-Qur'an awas ka deui. Teu meunang mawa awewe cenah kitu ka tempat anu sepi duduaan cenah kitu na duh masyaallah ya Allah ya Rabbi la yahilu anu can halal nah terkecuali lamun ada jeung pamajikan sorangan pek rek boka kebon rek boka liang bongbok sugan pek kumana ada eta mah duh masyaallah henteu teu boka kebon dibawa ka mall tapi mallna tutup sarua bae eta mah sabab sepi berarti lamun kana rame meunang sarua bae eta ge awas sia umum. Temen, temenang nada. Temenang duaan jeung hai suyakul Allah perantos enggak tahu dina kitab Al-Qur'an kulil mukminina yaghuddu min absarihim wa yafadhu furujahum zalika azkalahum innallaha khairum bima yasnaun. Saur Allah kul kupingkeun cenah kitu carioskeun ku anjeun Muhammad cenah kitu ka Kanjeng Nabi. Lil mukminina ka jalma-jalma anu mukmin lamun ada hayang bisa mawa awewe ka kebon. Duaan misalkan teh batin ada ulah jadi mukmin heula ieu sabab ayat teh ditujukeun ka jalma-jalma anu mukmin dina hatena aya iman ya guddu cenah kitu anu nungkulkeun kudu bisa ditungkulkeun eta na cenah kitu paningali teh min absarihim cenah kitu dina paling pirang-pirang paningali nada tungkulkeun eta paningali pikeun jalma-jalma mukmin ulah sok tanggah wae komo culak cilek nu diculak cilek kana nanti awewe tapi lamun rek beuntas mah wayahna kudu culak cilek bisi kacium mobil lain kana naon aing atau motor daripada kacium heuh sok aya teh culak cilek kudu tungkul tapi tungkul teh
ngaraksa gitu kan, paning paning ngali ka jalma-jalma anu lain mahram, nah anu henteu halal bagi bagi urang gitu ta. Tapi lamun rek muntas mah wayahna kudu culak culak cileuk kan. Wayah fadhu puru jaum kudu diraksa di taparji teh nan, apal parji diraksa eta kurang euy parji teh. Mun bisa mah meuli salempak beusi kuncina piceun supaya naon, supaya karaksa, soalnya setan beuh eta masya Allah. Setan bisa nih tanat, bisa nih tanat setan. Kurang raksanya, parji urang, boh lalaki, boh awew, awew kudu bisa ngaraksa karena parji masing, masing awas kade ulah nepikeun ka benang ku jalma jalma nulain mahrom ur, mahrom urang. Jeng deh kadang jalan matanya daek kowe, muntah mah. Di geng baik. Aduh aing. Lain maksudnya kayaknya kudu bisa jadi jalma mahal. Pangpang sama istrinya. Jadi mahal. Kudu minimal di hotel atuh gitu. Ima nya minimal ieu lain maksudna meunang nya awas kada lain maksudna meunang. Ima dibawa ka sawah. Daek gitu ta. Dibawa ka kebon. Daek. Digawean di kebon, digawean di sawah. Daek bae eta mah. Beres ngagawean leutak kungkul dina awak. Tak kuda haik deh kita gitu, tawas gitu masya Allah. Eta setan bisaun cek abis ngagoda jalan mana bikin kakit kakawas gitu. Eta mantak awas kade hati-hati kudu bisa ngaraksa karena parji masing masing. Eta wayah fadu furuja furuja umte cenah. Misalkan nanate jima mante jina mante ngan saukur pantal biwir misalkan sarwa bayat. Tong baru pantal biwir. Aduh, masya Allah. Emang hese sinya ngaraksananya. Sebab urang mah dina awak aya nafsu. Eta nafsu urang nu kudu dileungitkeun heula eta. Lamun urang hayang bisa ngaraksa kana perkara nu et, nu eta nade. Nah, nada tungkul wae nad. Rumah sa, rumah sa. Heuh, ulah eta mah nad. Eureuna nad, eureuna. Mending puasa wae terus. Soalnya alus puasa sih nada aya mah. Gitu kan, ulah kaluar ti imah. Gitu eta. Sebab naon henteu. Ulah sare wae nadnya. Nitip aing ulah sare wae bisi diprank malaikat dan kana naon. Dzalika azka lahum innallaha khairum bima yasnaun cenah gitu. Kudu bisa ngabersihkeun kana eta parji teh ulah sampaikeun ka keuna ku lain ku perkara anu lain halalna bagi bagi eta parji teh innallaha sanyana Allah khairun eta leuwih sae. Bima yasnaun kalawan perkara anu dilakukan ku paramu ku karamu mini. Taisuk ngomongkan setan ya nan. Setan itu. Tamata kadenya urang teh kudu bisa ifah. Ari ifah teh ngajauhan perkara anu goreng. Tong boroning jinah di deketanan oge teh jinah teh teubeun teumeunang cenah kitu. Sabab sabab lamun urang bisa nyegah karena perkara anu goreng urang eta teh hiji mahkota pikeun jalmamu jalma mukmin. Lamun eta jalma geus bisa cenah gitu kan ngabogaan mahkota ku jalan ifah ngaraksa tina perkara anu goreng awas kade ulah dikotoran eta mahkota anu urang geus boga teh cenah gitu ku jalan diraksa diraksana teh kumaha ulah sok barang dahar anu mantak ngaleungitkeun cenah gitu karena kanikmatan kan imatan anak di mana geus tuang hayang kene barang dahar sagala dias sagala diasukeun. Apa beta teh kalakuan gor? Kalakuan goreng. Duh, insyaallah. Ya bunayya Allahu a'lam bissawab.